A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Urang teu nyaho ieu ka BHS, tapi merek BHS teh aya. Pindahkeun geura merek BHS ka Atlas. Atlas piceun merekna, aju kuari teu merek BHS. Bikeun ka jelema BHS kieu amat nya. Eh kasar. Aju ih dipakena ge ateul. Ja BHS lain kos kieu tiruan kajian kumaha ge. Tiruan kajian kumaha ge. Sanajan diberekan BHS lantaran Atlas asli atau Atlas wae. Nganyalirukeun ka batur ge ieu BHS kos kieu jasa aing mah embung make lah. Mending make Atlas bae, buah Atlas. Tetep teu bisa BHS BHS bae. Teu di piceun merekna BHS bae. Kajian teh kumaha komo nu nyahoeun mah BHS teh mah ngan geus eueuh merekan, geus lecek BHS keneh teh kajian ku kumaha ge super malah mah eta mah. Pindahkeun BHS kan mah lain. Cap banggis. Teu bisa. Tah tanda ka BHS-an bagi nu nyaho nyaho ieu BHS. Gebeng nu nyahoeun ka gebeng nyaho. Nyahoeun ieu tamer nyahoeun. Nyaho ieu banggis nyahoeun. Ieu ruhani ruhani ditutupan ge tetep bae aya merekan. Ngan aya diwalikeun ja urang lain wali. Aya teu diwali-wali ja tanda kawalian aya. Geus we simpang siur wali lain wali lain sabodo batur ieu. Nyana nan teu meunang aju. Se sia ngawali-wali ngalain-lain ka aing wali aing mah batal. Nu nyaho kitabna tanda kawalian aya. Sanajan urang teu nyebutkeun wali tanda kawalian aya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ieu mah nyaritakeun wali. Nu nyaritakeun ahli bupati, ahli gubernur, ahli proposal. Teu nyambung. Nyaritakeun dunia kawalian nu nyaritakeunana ieu kiai-kiai Golkar teu nyambung. Kiai yayasan teu nyambung. Dek nyeri dek henteu teu nyambung we pokona mah. Kiai urang ge kiai urang ieu anu nyolateunna neuleu sholawat teu nyambung. Eueuh nu nyambung atuh eueuh. Ieu mah nu nyambung ieu mah urang mah atuh gitu ngaranna itu mah lah ngabauan sungut bae mah. Ngabauan sungut ieu mah. Atuh Habib ge teu nyambung. Itu kau. Hese. Caritakeun dunia kawalian hese. Okos caritakeun suluk urangna beuki dahar. Beuki molor. Malah mah teu meunang aya jahe. Disuratan di SMS deh ya. Aing ngobrol suluk. Pantau geunah huluna kena buncunur. Tak buncunur, tak bahasa Prancis tak buncunur. Hese. Urang guari ngaji hikam, ngaji ihya, ngaji minhajul abidin isin. Isin lain teu bisa dibaca bobari lah. Hese-hese amat maloba terjemahan malah kuari. Dibaca jang ceramah. Dibaca teh minhajul abidin jang ceramah nyeramahan batur. Ayo urang masa bodoh. Kan bego eta. Eta mah kuari mah zaman bego. Atuh urang hirup di situasi alam nu bego ya ka bawah bego. Hese ye. Urang dongeng hikam kaharti ilmu pasti dina tauhid hikam. Ngeunaheun jasa mun urang ngaji hikam tiis keur di majelis mah. Keluar we panas deui. Urang ngaji Ihya tiis kana hate. Ngaji Minhajul Abidin ngeunaheun jasa leuletik kana azkiya. Tapi pan beuh eta urang praktekna Masya Allah hese. Keur carita hese teh hese, tapi ku Allah dibere bisa mah tuh babari bae. Janu Allah dek dibere bisa mah babari bae. Lantaran keur carita hese mah pohara hesena, tapi pan sabaraha kitu pejudi nu diangkat jadi wali ku Gusti Allah, berarti bisa. Sabaraha garong nu diangkat jadi wali ku Gusti Allah, nu dongeng di zaman Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, dongeng di zaman kitu wali sanga kamari ieu, dongeng di zaman Syekh Syarif, dongeng di zaman kitu wali sanga lah, loba garong jara di wali. Kuari dibalikeun loba kiai jadi garong atau dibalik. Babari bae tuh Allah. Masya Allah. Lantaran urang nyaritakeun Gusti Allah bainal usbu'ain. Allah teh bainal usbu'ain antara dua dariji. Maksudnya naon eta? Bainal bainar roja wal khauf, bainal kudrat wal iradat, bainal dan lain sebagainya bae ditakwilan ku ahli takwil. Atuh geus bae teh kumaha Gusti Allah babariun jasa Gusti Allah mah. Lamun Ki Mupasir eta adalah seorang sarjana hukum, tek bae cicing. Kunaon atuh kiai, santri nu tategna cicing. Jadi ambalaya ka ditu. Ji, atuh geus kitu bae. Kos kitu bae teh kaambel ku urang istimewana Ki Mupasir. Turun ke belah dieuna, di dirina sorangan. Ke naik deui di dirina sorangan. Eta mah geus teu bisa dibohongan, ruhani mah kos kitu bae. Anu ku urang teu kadeuleu ku kumahana tapi naik meureun aya hiji pagawean anu istimewa. Urang kadenge abuya istimewa luar biasa dideuleu ku urang. Oh kos kitu. Wuh ka belah dieuna awalna mah henteu. Abuya mah teu lila istimewa suara na teh menggelembung istimewa teh henteu kebel Abuya mah. Awalna mah biasa bae. Awalna biasa bae. Yeuh keur carita kiai-kiai urang bae mah Ki Bustomi ja biasa bae keur zaman dakwah nama lah sababaraha tahun deuk maot. Ya jadi istimewakeun ku Allah. Bangun bagus. Aya nu katadina bagus luar biasa, gejret. Rohim teh mah. Gara-gara proposal diajukeun turun henteu tungtun. Turun ona ieu henteu deui. Tah bainal usbu'ain nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti. Hese teh urusan geus kitu. Geus dirahasia Allah. Masya Allah, Masya Allah. Mentak Inggris jasa eta teh urusan-urusan derajat teh bisa diraih ku teu karasa. Plak bae aya di punslot. Bisa teu karasa de turunna. Lain make tangkal kalapa deui ngagejret eta mah. Ngagejet bus anggeus. Ih Masya Allah. Tah kos kararitulah ieu keur carita dunia maknawi. Keur carita alam maknawi. Naik pangkat teh naik pangkat urusan makna, naik pangkat dohir mah diangkat tetap jadi bupati, diangkat jadi gubernur, belah ditu na menteri, jadi itu na jadi presiden. Eta mah kumaha bae carana silahkan zohir tah mah ieu mah maknawi. Diangkat teteh ti ustad jadi kiai, ti kiai turun deui jadi ustad. Jadi tukang priwit. Jadi wasit main bola. Kiai jadi wasit main bola atau masalah ya bermasalah namang ke di akhirat. Di dunia itu teu bermasalah, mangga-mangga teh teuing. Tuh, anu naik truk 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 teh turun deui. Ih rahasia Allah hese jasa. Masya Allah. Nah, kuari mah dongeng doang. Lamun manuk gegedeberan di jero kurung sasada hayang kaluar nyana inget ka lembur nyana. Manuk ge boga lembur. Aya di RT na di ditu nyana inget ka lurah nyana meureun. Hayang balik gegedeberan manuk ge dikurung rindu ka alam nyana. Urang ge kuari lamun rindu ka alam urang nu asli. Eta geus teh carita manuk mah tah. Iraha cenah kiai atuh emang siapa pohoan bae ngajina. Eueuh bae nu teu poho. Kabeh poho. Malah ngabalag ge dula leuleih heula. Belah mana? Belah mana? Urang teh mimiti hirup di alam lahut. Pakaianana adalah kudsi. Urang di dinya tah hirup diciptakeun ku Allah. Cak Allah turun ke alam Jabarut, pakaianana sultoni. Tidinya lah urang teh di alam Jabarut ditanya alastu birabbikum, di alam lahut ge geus ditanya, di alam Jabarut ge geus sumuhun dauh sumuhun dauh. Buh kabeh teh turun deui ku ari ti alam Jabarut ke alam malakut. Di alam malakut teh urang geus pasini we jeung babaturan urang. Si kade urang lamun diturunkeun deui tetep urang mah kieu bae nya, iman ka Allah, iman ka Rasulullah, ibadah heeh kabeh ge harah heeh heeh. Turunkeun di alam malakut ka alam nasut kuari pakaianana jisim. Nu mantak kuari teh urang aya di alam mulki atawa alam nasut, pakaianana jisim, ruh urang dibere pakaian jisim. Lamun tadi di alam lahut pakaian urang kudsi, lamun di alam kitu Jabarut pakaian urang sultoni, lamun di alam malakut pakaian urang teh ieu adalah rohmani. Geus disebut da kuari pakaian urang jisim, disebut da ruhul jismani. Naik ke alam malakut ruhul rohmani, naik ke alam jabarut ruhul sultoni, naik ke alam lahut ngaranna ruhul kudsi. Tah, jadi urang teh baheula lembur urang di alam lahut, lembur urang anu asli nyahonangan ke Allah doang hiji geus eta. Minimal di alam Jabarut nyahona teh kasumuhun dauh hugul, alam sultoni ngaranna ruhul sultoni. Allah be muhun urang teh ku kagagahan Gusti Allah. Ta eta lembur urang nu asli eta. Urang lembur urang nu asli eta. Geus lamun urang kuari rindu ke alam nu itu, rindu ke alam nu itu, urang kuari moal bisa neuleuh ka dunya lantaran rindu ka ditu. Rindu tak urang ke alam itu. Geus dibere sekupi teh teu hayang aing mesti jadi gangguan, aing pendek balik ke alam nu itu. Lain seri. Karasa badan ku Habib. Aduh. Lamun urang inget ke alam nu itu nu bakal datang deui, urang bakal balik ka ditu. Nu mantak innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Eta pan urang teh tanpa sadar urang babacaan eta innalillahi wa inna ilaihi rajiun, bakal balik ka Allah, ke alam itu. Cak Allah teh, wahé arwah, maneh kuari di dunia ayana disebut alam mulki, disebut alam nasut, dibere pakaian maneh ku kaula jisim. Geus jisim butuheun dahar nginum pake, roh maneh ulah salah bakal balik ka ditu. Lamun maneh kuari sibuk ku urusan jismi, ruh bakal di penjara. Lamun eta roh awak teh sibuk urusan dahar, nginum, pake, kendaraan, jabatan, pangkat dan lain sebagainya, teu sibuk ku eta, roh bisa balik deui ka lemburna deui. Lembur Cikupa. Balik deui ka itu. Da ieu urang kikieuan geus sing hade ieu. Sing hade. Balikan deui ieu Ruhna ngaranna ruhul jismani, hartina ruh dipakean ku pakaian jisim. Lantaran jisim butuh dahar, butuh nginum, butuh pake, butuh kendaraan, sibuk kurang ku eta ruh baliklah ka ditu ditahan heula ku Gusti Allah. Keke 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 ulah langsung ka lembur. Ulah langsung ka lembur. Coba malaikat uruskeun heula. Uruskeun heula sibuklah kok kitu baheula teh. Sakitu ge dijadikeun kiai. Kok ge sibuk lah ka dinya eta? Ah, penjara. Di penjara heula, di sijin. Nah eta teh sijnuna ngaranna lain naon tamangan sakadar neraka jahanam. Oh masalah sih. Aduh Gusti Allah. Nilai ilmu kawalian teh kos kieu. Ilmu kawalian teh hese. Tah, ini supaya orang rindu ke alam itu kumaha? Supaya orang rindu ke alam itu supaya selamat. Supaya orang ulah sibuk ku dahar, ulah sibuk ku nginum, ulah sibuk ku pake, ulah sibuk ku kendaraan, ulah sibuk ku imah, ulah sibuk ku jabatan, tahta, kerajaan dan lain sebagainya. Supaya ulah kitu takumaha takumaha. Teangan coba ka kiai, datang ka kiai, kiai supaya abdi ulah sibuk ku pakaian, ku dahar jeung ku kendaraan. Pugu kiai ge keur ngridit. Takur. Bebe jaga kiai eta mah tuh mal beres, saruana eta mah pijahanamen kabeh. Malah maceknya nu aing ge can kabayar ku sia pang nyelesaikeun bae ja sia murid aing. Cak muridnya sial-sial teuing nasib aing jeung nasib guru. Moal beres. Moal beres. Pindah aing ku guruna lah moal kadinya. Kiai teu beres teh mah ka guru ge geus teu bereskeun. Atuh wajar. Wajar pindah datang ke kiai. Ieu mah tasawuf bangunna ieu. Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Enaon sia? Ieu kula supaya ulah sibuk ku dahar ku kendaraan ku nu kumaha. Pangjualkeun sawah mah. Kumaha aing aing kredit moal cek kiai teh ngan deuk barang beuli bae ngan henteu ka hontal. Sebab hayang meuli Alphard. Duitna nu aya, duitna 100 juta pang nutupan keur ieu leuwih parah cek leuwih parah cek murid blon ieu mah guru. Blon ieu mah guru atuh lain tiis panas ieu mah nu kos kieu mah. Tah neangan guru semet guru pikih mah kitu bae. Datang ka Irak dia datang ka Iran atuh kitu bae guru lamun neangan guru pikih mah moal henteu kos kararitu kitu bae terus salilana. Kitu bae salilana cukup ku cukupna tetep bae menta bae. Kitu bae terus datang ke mana ge, datang ke Azrak ge kitu bae. Emang emang negara Azrak mah negara jin. Pas gitu. Kuduna kurang neangan ka guru ruhani. Sup datang. Hese dipanggihanna lagi kecuali mau duit. Geus teu beres deui bae. Cenah guru ruhani. Tah lamun nu kieu kiai kulan kula hayang ngaguru moal ngamuridkeun aing mah. Hese nek ngaguruna ge. Lain oh sia ngaguru tarekatnya. Ya tek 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 amalkeun ku sia. Fotokopi bikeunan ku sia. Ye sakumaha salat ondang. Eh gini ka pendopo jamu kos ieu mah nyabibnya. Hese kiai kula bae teh ngaguru bae hayang ngaguru atuh ki teu bisa kan. Henteu mah wayahna bae pangbimbingeun boro-boro ngabimbing di dinya atuh aing ge can bisa hese. Hese lamun urang encan hayoh bae nuturkeun. Sapoe sabulan sataun bangonan geus bener-bener bertekuk lutut kakarak. Oh maneh bebeneran ieu teh hayang ibadah teh muhun. Geus siap ieu teh ibadah teh lain siap-siap deui, siap jasa. Boga warung, boga jual habek. Ayo duitna ka dieu geun. Kieu upload deui bae. Sia ngawarung sanggup ninggalkeun warung sanggup. Kunaon nu mantak sanggup? Abdi na hayang ka ditu ka lembur abdi. Oh iya. Saya kuari kerja di naon di negara abdi jadi gubernur sanggup ninggalkeun gubernur sanggup ngan abdi hayang jadi menteri. Ye. Eta siapa opo? Ngajeroan atuh tawa. Henteu abdi mah siap jasa, siap jasa, siap. Aju sawah aya, aya. Jual. Jadi beneran sih ya? Bener he. Mama abdi ai ngajual warung mah gampang, abdi ai ngajual sawah mah babari, abdi nurunkeun jabatan mah gampang, tapi pan ai teu puguh maksud mah can bisa resep deuk kumaha. Bisa sote abdi ngajual warung di mana abdi boga acuan, abdi teh boga karesep leuwih tibatan warung. Geus warung teh teu dianggap ku abdi, tah abdi mah hayang kitu heula. Oh nya. Ulah maka dijual atuh ku sia, pinuhan warung. Untungnya jang mama. Tah, tapi siap heula sia, siap. Siap, bener keun warung mah warung, sawah mah sawah. Sia jabatan ke jabatan, atep bae heula nya. Tah kuari mah ku mama deuk dibere. Mulai geus. Yeuh di awak sia teh aya ruh. Ruh teh boga lelembutan. Tah sia teh ieu teh bakal balik ke alam nu itu. Di mana-mana sia engke balik riweuh ku urusan jisim atuh ruh sia teh disijen yakni di penjara. Tah kuari mah mulaian. Sok ieu modalna ieu nya aya tafakur, ieu modalna ieu zikir. Sok heula berangkat heula. Wirid ba'da subuh, wirid ba'da maghrib, wirid peuting. Sok heula. Wirid heula, wirid, wirid, wirid. Terus maneh ulah henteu hadir tiap sapoe sakali jeung mama atawa 3 poe sakali atawa saminggu sakali. Ayo hadir bae heulanan. Dir ngaji da aya nu umum aya nu khusus. Terus atuh moal bisa ngajual warung aya resep ka warung. Jang kege warung teh jadi hayalan. Ah, jadi hayalan pan. Warung teh menjadi supermarket mantap. Masya Allah. Kakarek ge satingkat mun boga 3 tingkat mah ngagedean ngeunah. Babari meureun meuli mobil. Tah hayalan-hayalan kos kitu teh ngaganggu karena balikna roh ka ditu. Aduh, ya boga emberi we mun dijual aja meuli kebo. Meuli sapi. Eta tah pikiran kos kitu teh ngahalangan roh urang balik ka ditu salamet. Kahalangan ku tina kebo tina embe kana kebo. Ieu sekupi ya yang mio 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 hayang robah ieu sebenarnya. Geus kamari ti Vespa kuari ka mio. Aduh, ieu ti mio teh hayang roda 4 kajeun nu jorege. Tah eta kos kitu. Tah eta kahalangan, teh kos kitu teh eta kahalangan. Ya Allah. Pantuan Syekh Abdul Qadir bejana cenah sugih pan jadi kutub teu aya di benak hati. Tama daratang sorangan, datang aya jeung eueuh da akur. Tah, kuari sok aya urang ulah mikiran dunia sia. Sok aya kira dagang mah dagang sia, mun jadi pejabat jabatan terus bae. Sok wirid heula wirid, sok. Sanggeus teh beres heula syariatna, tah kuari dibere, kuari ilmu mulai tek sabulan, kumaha cerdas bae. 2 bulan, satahun. Boga pikiran cek ngena. Ji, dunia digulung-gulung nya ngaganggu ka ruhani, nya dihisab, halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Atuh naon hartina dunia? Ya Allah, ya Rabbi, sedengkeun aing bakal balik, geus teu pati nganggap tah, teu pati nganggap tah. Kuari je, ulah dijual pan butuh urang, anak pamajikan pan, jeung kendaraan, nya balik deui ka dinya, jang naon hartina dunia? Sapira dunia, ya Allah hina luar biasa. Kangjeng Nabi ge nyaritakeun dunia malir teu beda jeung bangke, saha nu hayang ka bangke. Balik deui ka imah, pan pamajikan butuh, anak butuh, urang ge butuh sakapeung waktu, baena-baena. Kuari geus mulai rada aya hasil tapakur teh kos kitu tah. Sakapeung nganggap goreng ka dunia, sakapeung nganggap butuh, sakapeung nganggap goreng, sakapeung nganggap butuh. Tadi dinya tah perang tah, perang mulai tah. Geus aya tah. Eta teh hasil tapakur jeung hasil zikir geus rada deres. Mun dina jabatan ji, aing digugulung ye ku batur, diiring-iring ku batur. Sedengkeun saha-saha jelema nu sok diiring-iring tanda ahli neraka. Cak Gusti Allah Kangjeng Rasul nyaritakeun man aroda ayanzuru ahlal nar, saha jelema nu hayang neuleuh ahli neraka ulah hese-hese di mana neuleuh jelema sok diiring-iring, dikondisikeun diiring-iring, tak eta teh ahli neraka. Geus ulah hese-hese kitu bae eta mah atuh. Lamun aya jelema sok diiring-iring, dikondisikeun diiring-iring na teh tah Hayang diiring ku ieu, hayang di ieu, hayang di itu tah dibadegaan. Eta teh ulah hese-hese Kangjeng Nabi anu nyebutkeunana. Mun aya lanjut hayang nyaho ka ahli neraka, ulah hese-hese beangan asal aya jelema nu sok hayang diiring-iring dikondisikeun eta ahli neraka. Anjeun kumaha di kitab ucapan Kangjeng Nabi? Besi nyana maraheun atuh dibuka kitabna tah. Hartikeun tah. Anjeun kumaha teh? Sedangkan bupati dikondisikeun, gubernur dikondisikeun, eta ahli neraka. Ieu mah pada urang we ngomong heulanan ieu. Geus atuh kumaha atuh moal norekat-norekat sia atuh. Ai asa-asa mah agak-agagana tuh bisa. Geus ahli neraka bae teh mah kos kitu teh. Yo cenah nyahoanan buka kitabna. Ja aya kitaban. Lain sacalangapna lain. Bah kitabna tah buka saha bae. Deres bupati, gubernur, menteri jeung presiden mah puguh kiai. Nu hayang diiring-iring, hayang diiring-iring teh hayang ditamasul, hayang ditamasul teh hayang dicontoh, hayang diturutan. Weh, sia kudu nurut ka aing, aing milih Jakir. Ya sia da sia tah hayang dikitu-kitu, hayang dituturkeun ahli neraka. Jatun di kumaha? Ieu mah keur ngaji torekat ieu mah. Atuh ulah dibahas ku sia di bab di ditu ulah. Ke aing deui marahna. Ieu mah dek ningkatkeun pikiran ieu mah. Atuh moal jadi-jadi norekat agag-agagan mah. Anggap nu kitu ahli neraka, resep sia ka neraka, los tuturkeun. Lamun sia masih keneh nganggap ka kiai model kos kitu, sarwana sia moal naek sia. Pan ieu teh dek miceunan ka resep. Atuh moal naek-naek urang nganggap bener ka nu kos kitu mah, anggap teu bener. Ayo urang teu sasalaman. Salah deui bae. Kos aspek. Aspeknya kos kitu tadi salah nganggap. Atau urusan batin, urusan batin, urusan zohir, urusan zohir. Ieu mah asal nu make sapeker haram sasalaman. Mana kitabna? Coba cenah teh ahli bidah, bidah nu mana nu haram sasalaman? Soekeun ku aing sia. Ngaji teh teu tararamat. Ndek naikeun derajat teh kudu dipastikeun ka murid. Haram secara ruhani. Ahli neraka teh kos kitu mun sia resep babarengan jeung lurah, jeung camat, jeung bupati, tetep ceuli datang ka naik pangkat bage moal sia, datang ka kiamat moal. Lamun urang nganggap nu kitu bener, urang moal naik derajat tah. Ja aya keterangan eta mah atuh. Aya keterangan man aroda ayan juru tah eta bae tah. Mun maneh ngarepkeun hayang deuleu ahli neraka di dunia keneh, ulah hese-hese cek Kangjeng Nabi, asal aya jelema nangtung berangkat diiring khol pahu disatukangeunana dikondisikeun eta tanda ahli neraka, ulah hese-hese eta bae deuleu ahli neraka mah. Urang nganggap kanu kos kitu moal naik derajat sia. Bersihan batin urang minimal ulah resep. Geus we tah mulai kuari duh heueuh nya. Dunia teu bagus ya mulai ditawarkeun ku urang. Coba-coba bang nawarkeun warung, tawarkeun. Kunan emang ya terus dek ganti we warung. Dek boga toko. Je. Ada tiba ganti ngaluhuran kagak Ente ya pada moal aya kegiatan-kegiatan lah. Kunan teu resep. Tani moal di tanian, mun deuk los we sararia bae tani. Dijual hese ku lega teuingan terus tanian tah dimodalan ku aing hasilna jang sia. Aing mah geus teu resep bae aja aing mah dahar sakieu aya geus cukup. Tah mulai geus bagus teu resep. Warung los atuh teh dijual mah geus urusan bae ku sia, dahar jang sia geus sing rapih bae geus sia bae geus aing mah geus pepegatan jeung warung. Mulai tah geus. Mun urang keur jadi gubernur teh teh hayang urusan tah geus aing mah moal jadi gubernur lah. Geus dipasrahkeun bae mandat aing mah deuk ibadah ka Allah. Kulawan eta kitu da leuwih resep ka kampung ruhani nu asli tibatan kahalangan ku jismani. Kunaon eta pangaruh zikir, torekat nu asibel silsilah mu'tabaroh. Kuari ditafakuran jeung dimuraqabahan teu nganggap kana dunia tanpa nimbulkeun fitnah. Ulah aya fitnah biasa bae, urang teh biasa bae zahir mah, tah mah urusan ruhani. Engke ge ruhani teh nyambung jeung ruhani nu bersih deui, bakal katatamuan gere ku jelema ahli ruhani deui. Urang mah kulantaran ruhani na ruhani calo, tamu calo deui. Calo deui tamu. Lantaran urang keur ngondisikeun pilkada, tamu urang anu sababad jeung eta. Datang panti Cikupa datang. Datang ti Cilongok Gandu datang, ti Sepatan datang. Ngobrolnya bagaimana ya supaya sukses kita. Iya, kan kita diangkat jadi tim sukses. Iya. Nah, kamari BHS sabaraha? Eta, kabagian kan Bib ya? Aduh. Tuh. Tah, ngobrol teh jeung nu kitu deh. Tapi ketika orang bersih rohani timbul engke aya tamu khusus. Waalaikum, waalaikumsalam. Beda. Lirikan matana beda, denge beda. Oh, utusan Allah. Urang teh ieu titah ngobrol jeung nu kos kitu lantaran urang tahapanana geus aya di dinya ngobrol. Teu kaharti ke ku batur. Moal dikiriman ku Allah jelema kitu mun urangna encan kos kitu. Atuh kitu bae sih, lamun teu kitu ya kitu ya kitu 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 kitu. Oh, bae lah kul makana kadza fa innahu ya maluka adza. Iya, amil bae geus dalil mah. Kulu makana kadza atuh setiap jelema nu nyukseskeun pilkada ya maluka adza atuh mun ngabagikeun BHS. Tah eta kos kitu babari cak rohim jadi eta cenah dalil. Ulah jero-jero rohim. Dan kulu makana kadza bae. Fa innahu ya maluka adza. Atuh amil ge kos kitu nya. Tah, ku hari geus mulai ruh rada bersih. Sok geura makin bersihan. Piceungan coba awaik awaik panyakit panyakit lantaran urang aya nu nuduhkeun. Piceungan takabur kieu carana beres. Piceungan ria kieu carana weuh. Piceungan hasud kieu carana weuh. Hampang awak teh. Nah, kuari mah kong ngeunaheun dina Al-Qur'an dijelaskeun wa kullu yaumin huwa fi sya'n. Tiap poe Gusti teh aya dina sya'n, sya'n teh kalakuan seluruh ieu sya'nun Allah. Diberangkeun ku sya'nun Allah, dipetingkeun ku sya'nun Allah, dipanaskeun sya'nun Allah, tiriskeun sya'nun Allah, urang diuk sya'nun Allah, urang nangtung sya'nun Allah, keun heula urang babalik ka diri urang. Ieu teh keur aya di jero sya'nun Allah aing teh kullu yaumin huwa fi sya'n. Allah teh selalu sya'an sya'an sya'an. Hartina urang teh ya nang Allah kukumaha ge nangtung urang ku Allah, diuk urang nang Allah, segala urang nang Allah. Takwari geus datang ka dinya lantaran hirup urang teh bersyariat. Syariat mah mun ditanya sairuhu ila en leumpangna ka mana? Ilallah. Urang mun carita syariat deuk ka mana? Deuk ka Allah. Buah berangkat buah henteu. Syariat tah ilallah. Ketika urang norekat sairuhu lillah, eukeur karena Allah, keur salat karena Allah, keur ngaji karena Allah, haji karena Allah, lillah tarekat ngaranna. Ketika urang makrifat alallah, sairuhu alallah, leumpangna ku Allah, salat ku Allah, puasa ku Allah, haji ku Allah, diuk ku Allah, nangtung ku Allah. Jadi kabeh ku Allah geus teu di aku ku urang. Ketika urang kitu hakikat ma Allah, babarengan jeung Allah ja. Ya urang ieu teu kaluar jeung Allah, ngan urang mah kahijab bae sok geura ge. Ketika urang nangtung deuk salat, nu nangtungkeunna Allah, berarti aya aya dabru Allah. Allah teh al-mudabbir, urusan Allah ditangtungkeunna ku saha? Wah hese-hese amat maka jeung Allah muter leungeun. Heseun amat pan Allah mah eta nu ngagerakeun nya ge Allah. Nu nangtungkeun nyana Allah, nu ngicepkeun nyana Allah, nu ngadegekeun nyana Allah. Nah, ku hari kok jauh amat jeung Allah. Oh, hate kahijab ku sekupi. Kahijab tah hate urang, perasaan. Oh, nu can ngageser teh perasaan. Ieu ngageserkeun perasaan supaya yakin eta lah pagawean ahli thariqah. Ilmuna ngaranna ilmu, pakaianna ngaranna tasawuf, da ieu rohna ngaranna roh thariqah. Tasawuf doang teu norekat, moal wusul ilallah. Norekat teu tasawuf, moal wusul ilallah, acak-acakan. Geus pakaianna pakaian tasawuf, Ihya Ulumuddin, Minhajul Abidin. Na ieu rohna roh torekat. Ngahiji ku ari mah. Bek. Berangkat nangtung. Cek hate urang ditangtungkeun ku Allah. Teu kudu ngomong tah mah met keyakinan. Keyakinan. Geus berarti kicep lahir kan dikecepkeun ku Allah, nangtungkeun ku Allah. Denge ieu ku Allah. Urang ku ari mah atuh endek salat teh puguh lempang ge menang Allah, nangtung di dinya ge menang Allah. Atuh. Atuh geus teu kudu usoli-usoli. Ah cek Allah mah. Puyang. Usoli-usoli. Gusti datang ka dieu ge eta salat ge nyahona sia salat dohor tenang di aing. Maka jeung usolli fardhu zo zo fardhu zuhur zo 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 fardhu. Cak Gusti Allah ku tolol-tolol teuing sehat teh sia. Ku Gusti diciptakeun nang aing, leumpang ka dieu ka masjid ku aing, ditangtungkeun ku aing. Maka jeung usolli fardhu zo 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 zuhri zuhri zuhri. Aya eta cenah kos tarun tain di mana? Tah, balik deui urang ka handap. Berarti eta teh utak-utakan di dinya bae kos tarun tain mah otomatis. Tah mah pembahasan doang. Geus moal bisa dibuktikan kecuali jelema nu ditaekeun keyakinan ku Gusti Allah. Kos nu tarutain mah lain di salat bae. Ngan di salat mah kudu di nu lain ge di nu lain aya kos nu tarutain. Urang ayeuna deuk nginum nyokot gelas atuh pasti aya kos nu tarutain. Jan deuk nginum urang deuk nginum ah jang moal nyokot piring. Ayo coba ge nginum ah moal urang datang ka dieu nyokot piring. Wah cak cak pamajikan. Ka kagrogol yuk. Saya ada nginum pan nyokot piring, oh nya grogol bagianna. Asal kretek urang dek nginum pasti nyokot gelas. Dahaga jasa nginumna pasti nyokot emuk. Rada sedeng dahagana nyokot gelas tuh sedeng. Eta kos kitu tah. Ah, ieu rada panas ya, halah pasti es. Kan kos kitu tah. Ieu mah rada lain deui mah ya dek ngopi Habib Rozak. Atau geus eta mah otomatis kos tu tarutai ngan dibahas kudu dibahas aya kos tu tarutai da praktekna urang dek dahar moal nyokot gelas kajian ku kumaha ge aya lain nu oplo mah atuh pasti nyokot piring tah eta teh aya kos tu tarutainan henteu kieu deui ieu begitu nyokot gelas sejak kaula nyokot gelas lantaran endek nginum ambo budak atuh kos kitu aduh atuh geus aya di jerona yakin nempel di jero. Nah ketika orang usolli fardhal maghin ghin mag cak Gusti Allah jauh amat cak nya mah aing jauh meureun aing teh aya di sia nangtung sia ku aing denge sia ku eta kepat sia nang aing kok sia make usolli usolian urang mah tetep bae lantaran urang datang ka syariat usolli di usolli deui. Bagi jelema nu geus ngalengkah di jalan keneh geus rasa salat, di jalan keneh geus rasa geus trek Allahu Akbar. Kumaha ta perasaanana? Perasaanana ja eta takbir teh nang Allah pan tadi teh ya sairuhu ilallah syariat, sairuhu lillah tarekat, sairuhu alallah ku Allah. Anak urang boga perasaan nangtung ku Allah, takbir ku Allah. Ye perasaan urang atuh aing teh bareng jeung Allah. Atuh geus Allahu Akbar. Eta babacaan lalaunan ge bakal kadengena kenceng ku ceuli urang geus alam dinya mah. Mantak beuki laun teu kadenge ku batur. Teu kadenge ku batur nyana geus asa kenceng lantaran naon? Di jero eta teh aya Allah. Mana Allah? Di jero awak. Oh berarti awak di jero iya ya Allah. Murtad sia. Guru kumaha Allah mah teu boga tempat. Jalain kitu. Tah mah keyakinan, perasaan. Nah, kuari mah geus datang tah kadinya cepet bae lah angel mah. Kuari geus boga perasaan ku Allah, berarti ma Allah. Liwat syariat, liwat torekat geus jadi maripat. Nu mantek cek Kangjeng Nabi arabtu rabbi bi rabbi. Nyaho kaula ka Allah ku Gusti Allah, lain ku kula. Nang Allah bae itu mengamaripatkeun Sayyidina Ali arabtu rabbi bi rabbi ay biduri rabbi. Kuring wauh ka Allah teh lain ku kuring ku Allah bae diwauhkeun. Geus teu di aku lantaran teu boga perasaan aya. Teh Hasan Basri nyebutkeun arabtu rabbi bi rabbi nurutan Kangjeng Nabi bae. Kuring maripat ka Allah teh ku pangeran kuring eta mah binuri rabbi. Tuhan Syekh Abdul Qadir ge arabtu rabbi bi rabbi. Urang mun datang ka dinya kuring maripat nang saha ngamaripatkeun nang Allah. Sugan guru ieu teh ente, sugan tatangga ente, sugan proposal ngahalangan malah sugan bupati ente. Sa nu ngamaripatkeun teh Gusti Allah. Urang teh pindah alam tina syariat kana tarekat karasa, karasa. karasa, mun balik deui ka syariat teh embung. Engke ti torekat teh kuari kana marifat karasa, karasa lah kumaha? Karasa ngeunaheun wae nikmat salat teh net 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 ngeunaheun. Jadi lamun teu salat teh nyeri awak. Apa urang mun salat nyeri awak? Nya mah geus alamna paling geus balik ka ditu, balik ka lembur nikmatnya saya rohani teh geus ngajakan rohani. Tah, kuari lantaran geus kaajak bae rohani teh ku alam nu itu, jazab ngaranna majzub. Geus pikiranana ditarik ku Gusti Allah, geus teu inget kana dunia, teu inget kana materi, teu inget ka makhluk, teu inget ka nafsu jeung setan. Ka ditu bae ka Allah, geus ditarik disebut majzub. Melotot memelotot kieu, tapi deuleu-deuleuana leudeuleuana geus lain deui. Geus lain deui geus melotot. Gitu aja ge ku urang melotot bae. Geus bisa eta ka ditu. Ka ditu. Geus melotot dede ge ada geus lain deui. Geus lain. Tah majzub ngaranna jazab. Tah mulai jadi hese deuk majzub teh emang kumaha nang Allah teu bisa dimajzub-majzub, teu bisa dijazab-jazab. Eta mah geus ku Gusti Allah bae pikiranana tak di ka Gusti Allah keun. Nah ieu lah deuk nyaritakeun ieu tah sakadar kadzalika arwahul muhibbina ya fata. Itu kene model manuk ingat ka lemburna, keur carita manuk nu tadi dina kurungna atuh arwah ge dikurung jasad kuari teh inget ka alam nu itu atuh bakal pohoan kana dahar, bakal pohoan kana nginum, bakal pohoan kana pake, bakal pohoan kana kendaraan, bakal pohoan kana segala rupa dunia. Geus ka ditu bae jazab ngaranna. Tah mun geus kos kitu ta eta teh ta ngaranna majnun lillah edan. Ta eta teh jazab ngaranna nu kos kitu tah. Engke bako plek cager. Neuleuh jelema teh karunya, Masya Allah. Nu kieu nu kitu karunya mah udag-udagan dunia nyana hina ngudag nu hina ngan teu beunang ngomong. Asal nyana ngomong batal. Dirobah deui ku Allah, dirobah perasaan otomatis lumatak haju ceurik ge ta waliullah teh ceurik. Eta ngeunah kamari ka mana? Teu karasa nyana neuleuh jelema haju ngarasula pan sia diangkat ka dinya ge ku aing. Itu ge nang aing atuh kunaon ku sia haju dikhawatirkeun siapa sia bae cek Allah. Lumatak aju aya jelema ngaku-ngaku, ngaku-ngaku majzub, ngaku-ngaku dimajzubkeun, ngaku-ngaku wali, tampiling. Tampilingan jelema geus datang ka wali mah beuh geus embung kanyahoan ku jelema. Matak salat aja tilok berjamaah. Besi kanyahoan, bahkan teu salat. Talian. Cek mah nyumputkeun kumaha meureun. Deh, nyumputkeun kawalian teh lain haju teu salat. Nyumput pan di syariat ge kudu salat, kudu berjamaah, disumputkeun kawalianana embung kanyahoan ku batur, bertingkah biasa bae. Tapi kajen teuing di biasa-biasa ge kalantaran rohna luar biasa tetep moal katahan. Moal kan janana biasa bae. Biasa we seri-seri we dahar-dahar, tapi wali. Teh mah deui nya. Ya, engke lah tungtungna badahar bareng jeung urang, akun malah gembulan nyana. Kok jadi kos kitu deh pan geus bako. Ngan andai kata teu dahar ge jana mah kuat, ngan keur dahar nutupan diri doang. Teh teh hesena kos kitu moal katebak, la ya'riful wali ilal wali, nu nyahoeun wali deui. Tah engke jeung nu gembul deui nya ge sasalaman, wali nih ya. Sebab apa gembul, saya juga gembul. Geus hese. Hese, nyana-nyana bae geus. Ngan aya engke efek tina ruhna diangkat jadi wali, hiji mustajabud da'wat. Aya engke tanda-tanda geus teu kudu caritakeun tanda-tanda kawalian. Urang nyaritakeun si awali mah teu meunang, tapi tanda kawalian mah meunang dicaritakeun. Mantak bisa nyebutkeun wali lantaran aya tanda kawalian. Aya tanda kawalian. Nah, jak nu sok mustajabu da'wat mah ja wali. Aya deui tanda kawalian cuekan, tilok ngomong-ngomong kieu kitu urusan dunia. Paling ku teratur. Wali teh nu kos kitu teh. Nah, aya lah 20 tanda kewalian. Geus urang nyebutkeun wali mah lain, tapi tanda kawalian aya nu mantak Gus Dur diwalikeun. Teu meunang ngan tanda kawalian aja aya. Atuh hese nu nyaho kitabna tanda kawalian aya. Sanajan urang teu nyebutkeun wali tanda kawalian aya. Urang teu nyaho ieu ka BHS, tapi merek BHS aja aya. Pindahkeun geura merek BHS ke Atlas. Atlas piceun merekna, aju kuari teu merek BHS. Bikeun ka jelema BHS kiamat nya. Eh kasar. Aju ih dipakena ge ateul. Ja BHS lain kos kieu tiruan kajian kumaha ge. Tiruan kajian kumaha ge. Sanajan diberekan BHS lantaran Atlas asli atau Atlas wae. Nggak nyalirukeun ka batur ge ieu BHS kos kieu jasa aing mah embung make lah. Mending make Atlas bae, buah Atlas. Tetep teu bisa BHS BHS bae. Teu di piceun merekna BHS bae. Kajian teh ku kumaha komo nu nyahoeun mah BHS teh mah ngan geus eueuh merekan, geus lecek BHS keneh teh kajian ku kumaha ge super malah mah eta mah. Pindahkeun BHS kan mah lain. Cap manggis. Teu bisa. Tah tanda ka BHS-an bagi nu nyaho nyaho ieu BHS. Gebeng nu nyahoeun ka gebeng nyaho. Nyahoeun itamer nyahoeun. Nyaho ieu manggis nyahoeun. Ieu ruhani ruhani ditutupan ge tetep bae aya merekan. Ngan aya diwalikeun ja urang lain wali. Aya teu diwali-wali ja tanda kawalian aya. Geus we simpang siur wali lain wali lain sabodo batur ieu. Nyana nan teu meunang aju. Se sia ngawali-wali ngalain-lain ka aing wali aing mah batal. Ya tuh sabodo itu urusan batur ngawali-wali jeung ngalain-lain. Urusannya mah nyara mah istiqomah bae ka Gusti Allah. Tah, geus datang ka dinya, ieu lah. Kuari kudu dikubur keyakinan eta teh. Engke timbul bae kajian ku kumaha ge. Bakal timbul bae. Ku Allah dibere bae. Dibere bae misalna pernah terjadi kahuruan tak ieu teh lamun make cai mah kudu meureun sababaraha mobil, tapi cukup bae ku kieu nyana ge refleks pareum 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 sorangan sakadar ieu mah sabab doang cai mah pareum pareum geus bae pareum ta eta teh oh timbul engke ge keanehan-keanehan teh kabacana ku batur nyana mah teu boga perasaan ji anehnya ji aneh kok bisa gitu kok bisa gitu batur ke nu maca tanda kawalianana engke tembong nyana nama tetep bae ketika ke geus kanyahoan ku batur kawalianana nyana bakalna ngeueuhkeun tanda eta menta ka Gusti Allah leungitkeun Gusti lamun teh mah nyana teh kahujan teu kahujanan kanyahoan ku batur ngadoa Gusti eta karoma anu kamari ieu teu kahujanan teh Gusti hujankeun bae abdi baseuhkeun bae abdi mah teu hayang dikitu-kitu hayangnya ka Gusti doang. Ai urang mah lain tuh aing teu kahujanan kan ieu tuh aing teh oh teu kos kitu eta atuh kanyahoan bae wali jeung lain wali mah geus kajian ku gue kanyahoan bae geus masyaallah. Nah ieu ieu keur carita arwah tah ieu tina arwah jisim pakaianana geus leungit kuari mah geus teu peduli. Ai kitu emang wali teu dahar-dahar ngan niatna nyana geus bisa jeung ngukur daharna geus bisa. Niatna jang ibadah ukuran daharna aja cukup ieu mah 5 huap ge jang salat mah geus tilok leuwih. Geus tilok leuwih geus sakitu. Ieu mah jang salat abdi mah lamun teu 2 piring mah teu kuat 2 piring. Hese cerita wali teh hese ngan urang minimal ngenal heula. Karena perjalanan wali ai ka ditu mah diangkat ku Allah jadi wali mah babari bae bisa bae. Hartina bisa bae teh kieu peuting teh hudang bae. Kajeun teuing tunduh teh tak deuk diangkat jadi wali mah hudang bae ki hes deui. Eta hudang bae tak sakuat tunduh ge lantaran jada deuk diangkat jadi wali dibere bisa bae teh ku Allah teh udang salat zikir rep deui hes deui bisa bae. Kajeun ku kumaha ge tak engke deui tanda kawalian teh dibere ilmu laduni. Ilmu laduni mah di mana nyana butuh dibere ku Allah. Padahal mah tadina teu kaharti ketika butuh Allah bere paham tek tek lantaran nyanana geus ba Allah. Jelaskan ku Allah, dibere bae ku Allah. Tet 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 politik dibere, ekonomi dibere, budaya dibere, dan lain sebagainya ku Allah dibere bae dibere. Kadang-kadang mun ditanya, teu nyahoeun. Henteu nyahoeun. Jadi okos kumaha teh ilmu laduni mah. Di ku Allah dibere, tak eta karomah ge eta menjumlah ilmu laduni keneh. Da mantak dijual belikeun lah ilmu laduni. Wirid Gus ya ilmu laduni. Sabaraha duit maharna? Maharna 100 gram. Ilmu laduni bisa dibeli kos gitu, heran aing mah. Ilmu ladun mah ilmu kawalian teu bisa dijual belikeun. Tambah kebersihan batin. Nah, ieu keur carita ala kadar bae heulanan. Kadzalika arwahul muhibbin ya fata tuhazzizuha. Waduh, robah lantaran luar biasa rindu. Urang ulah nyaritakeun wali rohna rindu ka Gusti Allah. Urang bae hayang boga sekupi bae deudeulean ka sekupi deui, sekupi deui. Rindu ka sekupi, rindu ka Mio, rindu ka Avanza, rindu ka kakana Avanza teh nu ngaranna Innova. Eta inya teh eta geus kieu bae kabeli ku aing, kabeli ku aing, tinggal milih warna doang. Asal neuleuh bae net, asal neuleuh net, asal nu dirindukeunna mobil atuh mobil bae di jero hate. Nu dirindukeunna jahe atuh jahe bae. Jahe bae. Nu dirindukeunna naon di awak urang teh naon ieu? Bangunan-bangunan bae. Tah kuari eta keur rindu-rindu kana basa oge kuari rindu ka Allah atuh ka Allah bae. Geus ieu teh naon kitu ngaran robah roh teh dijadab ku Gusti Allah, rinduna ka Gusti Allah bae. Nah, etalah wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, hayang datang ka dinya eta teh kudu melalui guru mursyid. Anulzimuha wallahu a'lam.